mudah-mudahan we. Sabab engke di akhirat dina hadis Imam atau Imam Tirmidzi aya orang tuana nu bade ka surga dibetot ku budak. Dibetot dikit. Ya Rabbuna wahai Tuhanku, jangan kau masukkan orang tuaku ke surga dulu. Kenapa? Karena dia soleh tapi tidak mengajak aku. Saya kemudian melakukan seperti ini karena aku tidak pernah diajak oleh orang tuaku untuk soleh. Akhirnya apa? Dibetot jadi investasi gitu kan eta. وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى. Tiga, al-ilmu salah satu asbab. Ilmu itu ada 3 level. Yang pertama, ida dakhola fil asbaril awal patakabbaro wa dakhola fil asbaris sani patawaddoa wa dakhola fil asbaris salis faya'lamu annahu la ya'lamu. Itu ilmu. Jadi ibu bapak diajar nepikeun ka S3 ge anger we bakat 3 level jalmi teh. Moal langkung ti kitu. Nu kahiji aya nu jadi takabur ku ilmuna, nu kadua aya nu jadi tawadu ku ilmuna, anu katilu ada orang yang dia semakin dia banyak ilmu, semakin dia sesuatu itu semakin tidak tahu dan hanya Allah yang tahu. Itu level orang yang menuntut ilmu. Tah ibu urang nerangkeun nomor 3 we. Anak ini investasi yang jangka panjang. Matak budak mah bae rek baong, rek bager, rek badegong kan bae tong dipikiran da budak itu mikiran urang. Ya, urang lieur mikiran budak mah teu mikiran urangnya. Matak lamun budak jajan sen mah teu lieur cenah jajan wae, da budak mah teu lieureun, Pak. Nu aya mah bahagia we budak mah dibere jajan wae mah nya. Nah, karena apa? Di Quran harta dengan anak selalu digandengkan. Tidak pernah dipisah, Pak. Lihat Bu, al-mal wal banun. Innama amwalukum wa auladukum. Kenapa? Karena tidak pernah Allah memisahkan harta dengan anak. Jadi nutur-nutur we, lamun Allah nerangkeun harta pasti nerangkeun budak. Lamun Allah nerangkeun budak pasti nerangkeun harta. Jadi budak jeung ngurus harta mah hampir sarua sakitu. Matak air jalmi, Ustaz kunaon cenah budak abdi teh nyonyo wae HP, lain budak nyonyo HP nyonyo budak. Kan beda. Lamun HP nyonyo budak jeung budak nyonyo HP benten Bu. Benda, makanya tidak perlu khawatir. Kenapa? Anak itu memegang HP pulang sekolah, pan urang mati hudang subuh. Ya, kan urang budak gugah bobo geus nyaho HP budak mah pan ui sakola engke jam 3 nyaho HP na ge pan urang mati subuh keneh geus nyaho banyak. Jadi sebetulnya bukan itu persoalannya, tetapi apa? Kenapa harta selalu digandengkan dengan anak? Ini yang menjadi terminologi yang pertama, ya. Kenapa harta selalu itu digandengkan dengan anak? Karena orang untuk mencari harta dengan mencari anak hampir persis sama. Jami rumah tangga can boga budak dipilarian ka mamana nepikeun ka punten bakat teu percaya ka ilmu medis ka dukun lah kitu we. Naon sababna? Ieu aya naonan cenah di jero teh kuduna boga budak tapi teu aya. Ya gimana? Orang mencari harta sama Bu. Orang juga kalau ingin kaya itu sampai ada yang ke dukun. Orang ingin punya anak juga sama. Ya. Tibayun aya murang kali aya ibu-ibu sumping kasih mukuring ti Sukabumi. Tos 13 tahun cenah teu gaduh murang kali. Nah sing teh neng bagi ka ustad mun cenah anu ngawartosan mun aya budak ka ustad ucu sok naon urusanana. Ya mari budak teh ustad gitu sing teh. Nah sing teh kumaha mun ustad abdi teh ngawartosan jeung cenah ka ustad ucu ka Bandung mun teu boga budak mah cenah. Naon urusanana Pak? Tapi si jalmi teh ngahaja begitu. Ari neng sing teh naha hoyo atau teu galung murang kali tos diparios sing teh ku medis atos napa ustad. Nah tuh hari geus mana pake datang ka dieu atuh sing teh. Mun cenah aya wartosan mudah-mudahan kunaon eta cenah caroge. Mun caroge teh tos diparios cenah sperma teh acolok-acolokan. Kedah nama cenah ngabelesat ieu mah kikituan cenah. Nya atuh-atos tinggal ganti salaki mah tuh sing teh. Nya make jeung jiji ka ti Sukabumi ka Bandung cenah ganti salaki atuh teh milarian anu ngabelesat atuh sing teh. Mun cenah abdi teh bogoh keneh Pak Ustaz cenah kapun lanceuk. Abdi teh bade ikhtiar we tuh jami punya kanu teu ngarti wae data bakat ku hayang boga budak. Heuh si muguring ngartos naon atuh baborok. Si muguring ge dibere ku Allah budak teh. Nya dar ieu cenah mun Pak Ustaz doakeun we atuh abdi. Mun ngadoa mah di ditu we da loba ustad. Jiji ka Bandung sing teh ngadoa jauh-jauh. Nah di ditu eueuh ustad sing sok ngadoakeun. Beda cenah doana cenah kitu. Akhirnya Bu, udah datang saya tanya. Neng, kunaon betah yang boga budak? Jawabannya simpel. Saya takut nanti kalau tidak punya anak tidak ada yang ngurus saya ketika tua. Itu. Ini disebut dengan nukiete disebut atheism thinking. Dia pikirannya sudah ateis. Betul kan? Itu ateis. Jadi kalau dia tidak punya anak tidak ada yang ngurus ketika tua. Ayeuna ge urang karolot teu diarurus ku budak.
Ya, banyak orang tua yang tidak diurus oleh anak. Kenapa dia berpikir seperti itu? Tapi simpel jawabannya. Saya kalau tua siapa yang mengurus saya? Ustaz. Kenapa? Karena saya takut sudah tua tidak ada yang mengurus saya. Simpel sakit itu ya Pak. Tapi Bu, nu ngarusak pikiran jadi terpercaya kalau kayak gitu. Kenapa? Karena dia berpikir bahwa yang mengurus dirinya adalah anak. Itu satu. Kemudian yang kedua, ini yang kedua Bu ya, ini supaya kenapa harta dengan anak selalu digandengkan? Karena cocoba dengan harta dengan anak sarua Pak, hampir sama itu, ya. Kita pun sama itu, berpikir seperti itu. Aduh ya kumaha sana Ustaz, pun anak sana geus gede kieu wae. Kenapa? Karena tugas kita cuma dua Pak sebetulnya. Cuman kita ataupun kita kepada anak itu cuma satu, ibu rawat anak, 2 jaga anak, 3 awasi anak. Itu aja Pak. Lihat di Al-Quran surat An-Nur ada beberapa ayat, 18 ayat Allah berbicara tentang anak kepada kita. Yang pertama, anak ketika bayi itu yang merawat ibunya. Bagian ibu eta nu ngarawat budak nya. Naon sababna? Punten Pak, saya ada tanya, Ustaz, anak saya dititipin kepada orang tua saya karena saya kerja. Saur sim kuring taros heula bisi teu ridho. Sabab budak lamun dititipkeun ka nini jeung ka aki teu ridoeun nini jeung akina budak sok baung sakitu we. Sok baung jeung budak piongkeun Bu. Naon sababna? Si murang kali sok loba masalah karena apa? Karena nenek dan kakeknya dia merawat tanpa ridho, itu aja. Mana dalilnya? Ada. Paman rodiya falahu ridho, waman sakhita falahu sukhtu. Kalau orang tuanya ridho, maka dia akan diridhoi oleh Allah anaknya. Tapi kalau orang tuanya didiena kesel, didiena nyeri sok nyerun, sok keselan, kemudian dia tidak ataupun dia itu tidak ridho, maka anak akan disukhtun oleh Allah. Apa disukhtun itu? Dia akan diuji dengan berbagai masalah. Mata kalau bade nitipkeun murang kali taros heula ibu ramana ridho teu emak diurus ku emak murang kali abdi, lamun teu ridho cokot deui budak sok baung da kitu we nya. Atuh neng ka ieu we atuh ka baby sister atuh senjung ngurus budak teh narawat murang kali teh ku baby sister asna mah mayar ka baby sister mah ari ka inung teu mayar. Da kudu nama inung leuwih gede dibayar mah nya. Kenapa? Bagaimanapun itu ada darah. Makanya merawat di dalam Al-Qur'an itu pakai darah. Di bagaimanapun kalau dirawat oleh orang lain anger we da beda darah. Sok aya beda hate. Tapi sagoreng-gorengna nu dirawat urang lamun sadara sok aya nya sakitu we eta Pak. Nya eta beda. Makanya Bu maaf ya kalau ada kesal-kesal urang ngarawat pasiennya biasa we naon sama lain darah urang atuh. Lain dalah ulah nang urang macing ikhlas we. Awas ikhlas lain teu dibayar, ikhlas mah dibayar, lamun teu dibayar lain ikhlas eta mah kakerot ngaranna. Ya, ikhlas itu dibayar. Makanya ikhlas menurut Imam Ghazali apa? Ataupun bekerja sesuai aturan itu ikhlas namanya. Nang di urang jol kitu, Ustaz sing ikhlas we ngaji teh. Teu ikhlas teh di amplop dah coba. Bukan ikhlas melakukan sesuatu sesuai aturan itu namanya ikhlas. Akhirnya apa? Ibu lihat aja anak begitu. Kenapa? Tugas kita rawat dia. Ketika dia kecil bagaimana? Kenapa? Karena ini akan berefek sangat luar biasa Pak. Akan berefek. Ngarah jadi investasi kang urangnya. Mudah-mudahan we. Sabab engke di akhirat dina hadis Imam atau Imam Tirmidzi aya orang tuana nu bade ka surga dibetot ku budak. Dibetot dikit. Ya Rabbuna wahai Tuhanku, jangan kau masukkan orang tuaku ke surga dulu. Kenapa? Karena dia soleh tapi tidak mengajak aku. Saya kemudian melakukan seperti ini karena aku tidak pernah diajak oleh orang tuaku untuk soleh. Akhirnya apa? Dibetot, terjadi investasi gitu dengan eta. Ya, kenapa? Karena itu bahasanya. Makanya saya selalu berdoa begitu Ibu. Jadi nu ngarawat budak mah nu kahiji ibuna nu kudu loba. Kenapa? Bahasanya juga dirawat. Silakan itu rawat oleh kita keun we engke lamun rek dititipkeun ka batur teh kudu nyarita heula bisi teu ngeunaheun hatena. Matak saur Nabi gini kan, Bu lamun murang kalih nangis teh keng dilepaskeun, lamun murang kalih nyusu teh keng dilepaskeun kan. Saur Nabi teh kenging. Kalau dia lagi menyusui ibunya, menetek kepada ibunya tidak boleh dilepaskan ketika ada sesuatu. Kenapa? Sabab eta teh sok misahkeun hate budak jeung hate ibu. Ibu nuju ngeuneunan dieu jol. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Urang sakapeung poho budak joli ecakeun. Mohon joli ecakeun we di kitu. Si murang kali teh malong we kieu. Berarti saya tidak lebih penting dari tamu itu. Begitu.
Kenapa? Karena tidak boleh dilepaskan kita menyusui. Kan tidak boleh melepaskan anak dalam 3 kahal. Saur Nabi, nuka hiji nuju ngenenan, nuka 2 nuju kahampangan di dia, nuka 3 nuju ceurik. Mun budak keur ceurik tong sena jempe. Budak ceurik mah sena tamat sakitu we. Nya, kudu tamat budak ceurik mah lamun dijempekeun jadi masalah eta teh. Sok sena tamat da moal lila moal ceurik budak mah. Beda jeung ceurik indungna, Pak. Mun indungna rek lebaran ceurik sok lila eta teh. Ya, ini murang kali mah paling 3 menit dan nangisna ge tinggal. Saur Ibnu Sina mah paling dia apa salah saat. Dia juga cuma 3 menit dia menangis, Pak. Cuman urang kesel lamun budak ceurik. Kesel ieu teh. Geus ya menit. Budak teh geus ceurik 2 menit setengah dijeme. Jadi namahan 3 menit eta teh. Batak teh tamat-tamat ceurik teh. Ya. Ya, yang kedua lagi apa? Lagi pipis, tekengeng. Lamun murang kali nuju di pangkon terus kehampangan pengen dilepaskan, Pak. Kedah tamat. Kenapa? Karena kata Rasulullah, apabila Anda melepaskan anak sedang pipis di pangkuanmu, maka dia tidak akan mengurus Anda ketika tua. Kieu we di dia lahun da moal naon atukeun ngan urang mun budak geus kikituan asyare kieu geuwat digitukeun. Jangan lamun bapana keur dilahun tah eta mah beda deui masalahna da eueuh hadisna eta mah nu aya hadisna mah budak ibu nuju ngalahun bapak terus hoyong pipis eta mah kumaha ibu we. Nah kalau anak itu kan begitu teorinya keadilan lagi menyusui itu kan ada. Nah makanya jadi aturan merawat itu adalah tugas ibu. Mulai si anak dewasa dijaga oleh siapa? Oleh ayah. Itu yang menjaga anak itu adalah ayah. Kenapa? Dia harus dijaga akalnya, harus dijaga psikologisnya, harus dijaga fisiknya. Siapa yang bertanggung jawab? Al-ab. Kata Umar bin Khattab, kata kita ditanya, ya Umar katanya, bagaimana agar anak itu dijaga? Abaka, lihatlah bapaknya menjaga tidak. Kenapa? Sabab budak lamun loba masalah engke di masa perkembangan itu biasanya kurang terjaga dari ayahnya. Murang kali baung di cana ka Umar. Ya Umar baheula lagi aya nu baung mah, Pak. Lain ayeuna wae budak baraung nya baheula lagi HP anger we aya nu baung mah. Mata tong nyalakeun HP budak baung teh. Da kamu kapungkur ge kanan can bogaan HP teh, Pak. Umar, ya Umar katanya, ini kenapa anak saya itu katanya dibawa ka dieu cenah budak baung keneh tos didoakeun baung keneh. Apa kata Umar? Undur abaka wassalataka, lihat bapak dan salatnya. Begitu aja. Simpel kan? Ini kan ini yang disebut dengan silent therapy. Bagaimana Umar membombardir pikiran orang. Tinggali we salat jeung bapana. Maksudnya kalau dia tidak dijaga oleh ayahnya, ada kemungkinan si anak juga bisa lihat. Makanya begitu kita lihat dia dijaga dan ibu bapak yang ketiga anak diawasi oleh 3 tuh jadi gitu budak mah ngarah jadi investasi dirawat oleh ibunya dijaga oleh ayahnya diawasi oleh 3 1 awasi oleh iman kalau dia sudah dewasa kermurang kali masa perkembangan mah dijaga ku ayahna keur alit lembu dirawat ku ibuna kalau sudah dewasa gimana Ustaz awasi oleh 3 ini. Ini yang ibu bapak harus kuatkan ini. Mengawasi anak oleh 3 poin. Pertama, awasi dengan iman. Yang kedua, awasi dengan ilmu. Yang ketiga, awasi dengan akhlak. Ibu kan ibu gitu ngakon wae budak geus kolot atuh. Bapak ge kan gaduh murang kali nu SMA, nu kuliah, mah nya haban nu diakod-akod ya. Kenapa? Karena kan kita tidak mungkin terus nutur-nutur budak dari nang layangan atuh Pak. Murang kali hiji waktu mah bakal dilepas ku urangnya. Kalau dia sudah rumah tangga gimana? Kalau dia sudah dewasa gimana? Kadang tidur pun sudah dipisahkan dari kita, tapi tetap akan menjadi investasi kita apabila si anak diawasi oleh 3 poin. Nah, itu. Sekali deui punten nya ya. Simpel we ti Ustaz mah. Rawat oleh ibunya, jaga oleh ayahnya dan awasi oleh 3. Sok insyaallah Pak. Bakal jadi investasi kanggo urang ke bisi we urang ke dibetot ku budak nari karek asup ka surga teu jadi makanya kita lakukan itu ya si kuring ada hariwah ke urang teh loba amal soleh ten pore ka surga teu jadi naon sababna diajakan ku budak bapak ka dieu heula cenah ka dieu heula ulah waka ka surga ka neraka heula baturan ujang nah cenah ujang nyandakan bapak teh cenah geuningan kitu wae abdi geus menjadi kieu teh ku sabdi antep ku bapak ku mamah akhirnya apa dia tidak jadi. Pertama Bu, ini Bu, yang pertama awasi anak imannya, yaitu awasi anak akidah. Kemarin saya ada yang datang, ibu-ibu dia nangis, nyegruk cerik, dugikeun kalami nangis. Ustaz, ibu cenah asa nyeri hate, naon? Budak disakolakeun ka luar negeri, ayeuna uih ti ditu teu percaya ka Allah. Itu
Itu nggak enteng. Kenapa? Karena begitu anak dilepas keluar tidak diawasi akidahnya. Karena lingkungan yang dia sekolah anaknya di luar itu lingkungan yang mengajarkan ateisme. Matak ibu nyimpen budak tehnya di mana wae tong sagawayah. Naon sababna bisi di lingkungan anu ngajarkeun teu percaya ka Allah. Ibunya langsung Pak nangis payun sim kuring. Ya teh murang kali teh ti TK keneh TK Islam, SD-na SDIT, SMP dari kelas 1 sampai itu dari SD itu dia itu terus bintang pelajar, ranking 1 karena emang otaknya pintar ya, anak itu. Begitu dia SMA, dia dapat beasiswa lalu keluar dari sana, dia kemudian sampai S3 pulang dari sana teu percaya ka Allah. Tong naroskeun salat Ustaz ka Allah gitu teu percaya. Kabayang ku ibu, ceurik ta ibuna. Bapana dugi ceurik duanana. Jadi sakapeung indung bapak teh ceurik teh lain kunana ku budak sakitu we. Teu boga duit mah Pak tara ceurik. Budak loba masalah mah ceurik teh leuwih teu boga duit. Nya, akhirnya apa? Kumaha atuh Bu Haji mun Ustaz abdi teh lain salah mah. Da teu apal di ditu teh tara katalingakeun cenah budak teh salatna naonna. Kenapa? Saya tidak tahu lingkungan di sana mengajarkan seperti itu. Dia setiap hari mendengarkan profesor yang mengajarkan jangan terlalu percaya pada Tuhan. Kenapa? Karena semua kehidupan Anda dipengaruhi oleh pikiran Anda. Itu Pak yang dia seringkali dengar. Kenapa? Karena dia seringkali menerima materi tentang the law of attraction. Bagaimana manusia tergantung pikirannya, tapi mengecualikan Tuhan pada waktu itu. Lagi orang kayak gitu Bu. Ngadenge ti jelema pintar coba. Terus ngajakan ibu bapak kalau ingin sukses tuturkeun pikiran. Lain nuturkeun Allah. Tungtuna kumaha? Ka Allah dileungitkeun tuturkeun pikiran. Betul, Allah tergantung sangkaan hambanya. Tetapi kalau dia ataupun kalau dia menyampingkan Tuhan itu akan jadi seperti itu. Rewas tinggal tos gitu. Sakolahna nepikeun ka tamat, beres di ditu gelarna loba, beres di ditu teu percaya ka Allah. Sok cing kitu we heula ayeuna mah teh ustad mah. Jadi kudu diawasi akidah. Matak cing jelas, bisa saya udah gitu ya. Maaf Bu ya. Urang geus sakabeung puntennya lamun rek maot Pak saha nu nalkinanana. Lain masalah di ditu saya jeung henteu ngan lamun rek maot saha nu nalkinanana dah kudu jelas ya. Tadi ditu cenanya dirawat na ngarah naon ngarah eta mah cenah fasilitasna sae lainna naon Bu bisi anu dibeunangkeun teh akidah ya. Kumaha lamun rek maot rek lepas nyawanya lamun teu aya nu nalkinan cing kumaha Pak akhirnya apa kumaha lamun ditalkinana ku bahasa nu lain. Da jalmi mah ngagilek tingali geus pinter we ngagilek komo menuju sakarat tadi Bapak. Di sakarat mah babari pisan ngagilekeun jelema mah. Menuju sakarat dulu tinggal. Makanya kita alhamdulillah ada di bimbingan kita ya yang tahu agama rek ngantunkeun teh la ilaha illallah la ilaha illallah. Geletuk we maot nya ge teu ngucapkeun tapi bagja sakitu. Nu penting hatena kuat. Karta siapanya? Tah gitulah urang kamurang kali teh sok tingalikeun bae lah teu sakola excellent ge nu penting budak cing kuat teh akidahna. Pan ayeuna teh nu ditarewak teh nu excellent sakolana teh. Kana ayeuna di Bararuy ayeuna geuningan nya teh kan salakona teh sararah eta teh. Da teh ngajamin atuh Bu. Kenapa? Karena itu yang pokok. Bapak Ibu perhatikan akidah dia. Awasi anak imannya begitu ya. Insyaallah itu. Ya. Maka saya kalau pulang kalau anak-anak keluar, "Dek, udah sholat belum?" Begitu. Ditaruh saya tahu. Tara nanyakeun, "Ayeuna kumaha pelajaran dia di sekolah?" Entong, budak teh nyaho keur lieur ditanya pelajaran di urang. Nyaho ti isuk-isuk teh keur mikir, tanya di, "Gimana pelajarannya barusan? Matematika dan biologi bagaimana ya pelajarannya?" Entong, budak Bapak lamun bade naroskeun entong ditanya pelajaran, tanyakan, "Hari ini bahagia enggak? Hari ini gimana salatnya?" Itu aja, dua we. Entong dibeban. Kenapa? Karena itu yang menjadi beban bagi kita. Ya, matak ibu kan baik budak eueuh rankingan bebas eueuh rankingan mah nyeun ranking sorangan we. Ya. Nah, tidak ada. Kenapa? Kalau dia slow living ya, anak itu kalau slow living itu biasanya IQ-nya naik. IQ-nya naik. Murang kali ayeuna beda jeung kapungkur. Kan kapungkur mah tinggal lamun TV eueuh soraan jeung eueuh gambaran eta digebrug di kitu patah. Isina TV Bapak eueuh soraan cenah euneuk-euneuk we engke soraan deui nah kitu nya. Ieu cenah teh aya gambaran kitu-kitu we. Budak kapungkur ge mun baong digabrot ge pacicing. Budak ayeuna mah teu bisa. TV-na ge geus digital. Ayeuna mah sok budak ayeuna apa jabrot. Da hese. Nah kenapa? Karena sudah berbeda teorinya. Karena itu yang menjadi pokok bagi kita.
Ya, akidahnya dulu. Tanyakan dulu itu. Deh hari ini bahagia aja. Deh hari ini gimana? Kamu mbak seneng gak sekolahnya? Sakit tuh tong ditanyakan pelajaran. Model ayeuna budak di Senin dugikeun kamu dugi ka Jumaah sakola. Begitu pere Sabtu Minggu dibere PR. Cek guruna teh. Adik-adik ya nanti Sabtu Minggu jangan main. Ini PR di rumah ya cek budak teh iraha prena atuh. Mahal bare-bare ibu ge ngaji wae punya ka dieu loh lumayan teh ningali ustad wae banyak kan kali-kali kudu ningali baju balahnya di mana wae gitu kan ngerah cenghar hirup teh ya Bu ya. Ini yang pertama. Yang kedua, awasi dengan ilmu. Kenapa? Karena ilmu itu bagi anak seperti air, tapi jangan sampai anak itu tersedak dengan air. Kartos Pak, lamun urang Bu diajar teh kalau air itu bukan hanya berfungsi menghilangkan dahaga, ada yang lebih penting dari itu. Kalau Anda tersedak itu biasanya hilang dengan air. Masalahna ayeuna loba anu kabuhulan ku cacing ubarna naon? Obat tersedak itu air diminum. Ayeuna arep teh keur nginum lagi teu minum tersedak cing obatna naon? Artinya ada orang yang dia itu punya ilmu tetapi dia tersedak dengan ilmunya. Dan inilah yang banyak sekarang tersedak dengan ilmunya. Artinya ilmu tidak akan mempengaruhi kehidupannya, tetapi dia punya ilmu tapi untuk mempengaruhi orang lain saja. Tapi keur dirina mah teu aya pangaruh. Teu aya pangaruh. Keur batur we hungkul. Nya. Naon sababna? Nah ini orang yang tersedak dengan ilmu. Ya. Mata Bu doana kumaha lamun hoyong nyara ilmu? Rabbi jidni ilman warzuqni. Jadi anu jadi rezeki mah pahamna, lain namahan ilmuna. Keur naon namahan ilmu ge ari teu paham, can jadi rezeki bagi urang. Mata beres di dieu pangajian. Ari bieu ustad nerangkeun naon? Dukasna da bieu teh ustad teh poek. Poek kunaha ibu? Mun ustad teh katingali bieu teh jual koneng-koneng hideung. Oh salah doa. Kuduna ngadoana Rabbi jidni ilman ari bieu mah bismika Allahumma ahya wa amut. Mata ustad teh jeung moekan. Ya. Kenapa? Karena itu kuncinya. Jadi jangan sampai tersedak dengan ilmu. Maka berdoa warzuqni pahman. Sawios teu kedah lami teh ngaos mah. Nu penting mah paham. Aya pengajian 2 jam setengah balik ti dieu teh ngadon lali apa ngadon ieu sing non ngangululing ibu-ibu teh malalu tar kitu. Benerangkeun naon dukasna da liur usada teh kitu. Atuh dah lami teuing atuh. Mata ku ustad ge moal lila jam 11 jam 8 beres. Dah nu penting mah lain lamina atuh. Anu mulih ti dieu Bapak Ibu minimal aya sakedik we. Kenapa? Karena walaupun sing diterangkan da ilmu mah aya nu anyar kitu. Da ustad-ustad nerangkeun minang nu kieu tapi nah aya nu anyar we sawios. Kenapa? Karena ilmu mah aya saeutik we nu anyar. Saya juga kalau terus belajar itu ada selalu yang baru. Selalu ada yang baru. Dulu kiai ada yang menyebutkan begini. Kawin mah bulan naon we? Dari rezeki jelema mah teh ditangtukeun ku bulan kawin. Tuh. Teh kiai. Nah bulan Sapar anu mau ngawinkeun. Ilmu tersedak bagi kita. Tong ngawinkeun bulan Sapar, kawin anjing. Sapar mah tong ngawinkeun cenah. Tok naon urusanana jeung anjing. Emang ibu ari anjing sok karawin gitu kan. Tapi itu kan mengaruhan. Kenapa? Kan ilmu terjadi leungit atuh percayakan kitu mah. Nah, Rasul saja menikah dengan Sofiah itu kan bulan Sapar. Dengan istri yang ini bulan Syawal. Kenapa kita jadi milih waktu? Teu kenging kenapa bulan. Mata bulan ayeuna Bu tingali. Bulan ayeuna langka nu karawin. Kayak bulan iya geura muludul. Mata bulan anu ngawinkeun mah amplop teh 10.000 dibagi 5 atuh dan nu kawin teh aya 5 sapoe. Ayeuna mah Bu tinggal hiji nu kawin teh. Kenapa? Makanya mun ngawinkeun budak di mana batul teu kararawin. Sakitu we. Jadi engke teh amplop ka urang kabihanana. Ya, kan orang begitu. Itu kan tersedak. Nah, ibu jadi percaya ka ditu. Pak Ustaz, ieu cenah pun anak cenah unggal tengah wengi cenah nangis wae. Eta saeudeut tos di parios mun saurna teh ieu teh kaasupan coba teh Bu. Kaasupan naon? Mun cenah ieu teh mangka barangkali teh aya nu ngasupan. Eta naon nu ngasupanana? Saurna teh kaasupan setan, Ustaz. Kaasupan iblis. Terus kamu mun tengah wengi teh ngadat pun anak sampai jam 1:30. Tinggal ku sim kuring teh ditinggali teh nya we beuteungna teh aya seblak setan. Ya. Atuh kan manjar
ibu kira budak ciri kue tengah penting atuh nyarios atuh ka ahlina bisi kunaon budak teh lamun dihubungkeun jeung kitu mah nyamuhun atuh Pak moal kaharti jadi ilmu teh tersedak oleh kita sok coba Bu naon urusanana salah kiri riwit jeung ngegantungkeun bawang bodas di nu pantong karena dulu ada ajaran lamun salah kiri riwit gantungkeun bawang bodas di pantong sok coba Pak salakina ngagoler naon bawang bodas ngagantung di dieu naon urusanan tapi orang kan masih percaya seperti itu pan saur para ahli ge bawang bodas mah gayem lain digantungkeun teu ieu digantungkeun tapi kenapa apa urusan eta teh namun riwit wae salaki eta teh Bu aya nu asup juri jadi wes nanti cager-cager tah ku bawang bodas masa nanti teh juri teh sieun eta gerapa anu ngalakukeun eta teh S2 cing sobi kenapa pesulap merah membongkar teori penyakit tidak pindah nu tadina pindah kana enom pindah kana kalapa pindah kana doma da teh kaharti ku sim kuring ge lamun penyakit pindah kana enog jeung kana kalapa jeung kana doma atos we keur naon aya sakola kedokteran atuh geus aya dahagang enog yuk sekolah kedokteran mungkin mahal-mahal ratusan juta geura penyakit pindah kana enog pan ieu teh ilmu teh leungit nu kieu teh tah ulah dugikeun ka urang teh kuliah teh luhur kudu kitu we katipu sakitu akhirnya dibongkar bohong katanya eta teh enogna dipocelan heula dilebetkeun ka dinyana paku jeung duh jadi we kaharti pan dibong ku ustad mah diterangkeun di hadirakena da teu narurut ku pesulap merah mah narurut da coba ya betul Bu ya dulu kan ruju rame penyakit pindah kana doma cim kuring mah mayunan nyalira yang apa doma nu mana cing jeung kudu meuli doma teh kadinya teu meunang nyenak doma nyalira berarti teh rek dagang doma ya akhirnya kan berhenti sendiri sekarang Pak naon margina kan secara ilmiah makanya kata Rasul titipkeun budak mah awasi dengan ilmu tapi jangan sampai dia tersedak dengan ilmu jangan sampai tersedak alhamdulillah ilmu sakitu we Ustad mah teh nyeri tuur wae kan bae mah atuh berarti aya tuuran kitu we heula ayeuna nya tidak da hese nerangkeunana atunya mun ngobrolna jeung ahli meureun jawab ahli jeung ustad banyak kitu bae syukuran we ka Allah berarti tuurna aya keneh sakitu we da ustad mah sakitu ilmuna model nu kamari nu nelpon Pak Ustad gimana ya menghadapi suami yang keras kepala syukur ibu ka Allah berarti aya sirahan keneh sakitu we da hese atuh kumaha da eta mah kudu aya ilmuna atunya saya tidak menguasai ilmunya biarkan aja yang ahli menerangkan seperti itu karena saya tidak mau tersedak dengan ilmu ara renteng da kitu we kapungkur ge kitu Pak urang kali ge da urang ge apa da kapungkur ge anu budak panas aya ayeuna aya da kitu-kitu keneh yang berbeda itu pelakunya peristiwanya hampir sama cobi papunten taliti ari Nabi Ayub panyawatna naon dugi ka 18 tahun so panyawatan naon da pasti aya ayeuna ge nang kapungkursan aya ngaranna Nabi Ayub teh ngagoler kitu teu tiasa gugah panyawatan teh dugikeun ka Nabi Ayub sampai begini kalau umurku harus habis dengan matiku ya Allah aku sudah terima sampai dia berdoa ratusan dina Quran atau dina hadis sampai dia belum kalau Allah belum izinkan seperti itu dugikeun ka ayeuna dugi ka teu aya uningan panyawat Nabi Ayub naon 18 tahun ngagoler wae. Nah, kan urang ge loba nu ngagoler wae tapi teu boga penyakit. Naon bedana jeung Nabi Ayub? Ari Nabi Ayub mah ngagoler wae teu ku penyakit, ari ieu mah ngagoler wae hapan bari eueuh penyakit. Kenapa? Artinya Allah ingin mengistirahatkan dirinya. Begitu. Makanya bahasa Quran bahasanya masahud dur ini enggak tahu penyakit apa. Di Quran seperti itu. Jadi gitu Bu. Ku ilmiah mah insyaallah ku ilmu mah. Nya. Ibu teu damar sumping ka dokter kan dicabakan teh naon cobi patuanganna ibu dibuka tuh dibuka salakina mah tara nepakan beuteuh nya ibu cobi punten calangap pi orang calangap nurut cobi cenah socana dibelelkeun coba ibu nonggeng nurut kenapa jos disuntik nu mayar saha lan salakina ngahulog tadi mayar sawios naon sababna daya ilmuna tapi lamun ibu sumping ka ustad coba ibu calangap keur samoal nyamoal atuh naon sababna da ustad mah daya ilmuan ditah calangap meureun mun ibu kumaha nongeng komo titah nongeng karena apa nah ini jangan sampai seperti itu jangan tersedak dengan ilmu makanya hebat Umar bin Khattab Anda sampaikan yang Anda mampu dan jangan jawab kalau yang tidak mampu karena nanti takutnya jadi tersedak.
Begitu. Nah, itu nomor 2. Titipkeun murang kali mah ku ilmunya, awasi dengan ilmu. Yang ketiga, awasi dengan akhlak. Nah, lihat akhlaknya gimana, ya dia kepada orang tua gimana. Adab dengan akhlak beda Pak. Kalau adab itu etika, tata krama. Kalau akhlak itu sifat. Kalau anak berbicara di depan orang tua, caranya seperti apa itu namanya adab. Tapi kalau karakter dia itu namanya akhlak. Nah, makanya ajarkan akhlak kepada anak. Walaupun adab itu masing-masing berbeda, ya. Geuningan aya di mana geuningan punya lamun tuang teh kaeng teu make senok, kudu make senok wae. Mun da di ditu mah kitu adabna, ari di urang mah teu. Urang mah make naon we. Nu penting mah asup we kana bibir. Ya, yang penting itu. Kalau di sana enggak bisa. Malahan musim guring kantos Bu dibawa kemudian di konsulat itu makannya tidak boleh Pak, kakinya begini. Enggak boleh. Pak Ustadz itu kakinya jangan begitu katanya. Acuh kumaha urang we da suku urang atuh sing teh. Urang mah pantuang punya kumaha we nya. Nah, yang seperti ini adab namanya. Kalau akhlak bukan, karakter, sifatun rasikhatun. Bagaimana kita menanamkan sifat-sifat yang tasduru fit nafs, yang mengakar ke jiwanya. Itu yang diajarkan oleh kita. Keun we tuang nama kumaha ngan ajarkeun we sifat mencari makannya dari mana itu. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, mudah-mudahan anak kita jadi investasi ya. Ustadz, saya tidak punya anak. Gimana? Enggak apa-apa, karena ada investasi yang lain. Shadaqatun jariyah, kemudian ilmu yuntafa'u bihi. Makanya kenapa Rasul selalu ada solusi. Karena tidak setiap orang itu amalnya sama, tetapi pahalanya bisa sama. Ada orang yang dia mengadu kepada Rasulullah karena dia miskin. Ya Rasulullah, orang kaya bisa sedekah, saya tidak bisa karena saya tidak punya apa-apa. Kata Rasulullah, Anda tidak mencuri walaupun miskin, Anda sudah bersedekah. Begitu. Naon margina, sarua amal mah nu ngabedakeun mah jalmina. Makanya bagaimana pun kita akan sama, pahalanya sama, amal yang mungkin berbeda aja. Ya Rasulullah, betulkah nanti anak akan mendoakan kita nanti ataupun akan menolong kita dengan doanya? Betul. Bagaimana dengan saya yang tidak punya anak? Bagaimana dengan saya yang tidak punya anak? Kata Rasulullah, apakah Anda punya ibu? Punya ayah? Urus ibu dan ayahmu, maka Anda sama dengan mengurus anakmu. Solusina aya wae. Tinggal urang kersa we Bu ngajina. Da dina agama mah sagala aya sakitu we. Nu sagala eueuh mah di mana? Lain nu sagala eueuh di pikiran urang. Sagala eueuh da dina agama mah sagala aya. Jadi saya berdoa mudah-mudahan anak kita menjadi investasi yang jangka panjang bagi kita semuanya. Kesimpulan anak, ibu bapak mengurus anak itu untuk memanjangkan umurnya. Sedangkan anak kita mengurus kita untuk mengantarkan mati. Kartos sok sekali deh ya. Iya nah closing statementnya. Ini closing statementnya. Kalau kita mengurus anak untuk mengantarkan dia atau untuk memperpanjang usia anak, mata kurang diurus ngarah budak panjang umur. Tapi kalau anak mengurus kita untuk mengantarkan kita mati, anger we sahebat-hebatna budak ngurus urang nganterkeun maot tungkul. Tapi sagoreng-gorengna urang ka budak urang mah ngurus keur panjang umurna. Ta eta investasi teh Pak. Matak tong hitungan jeung budak mah. Maksudnya lamun geus sagawe sebenarnya gaji teh jeung mama sapali ewang entongkeun we. Kumaha budak we. Bae teh dibere gitu nana. Urang mah dihitung-hitung. Mama teh jeung bapa teh beak sakola meakeun sakieu cenah. Mun ditara mere pisan atukeun bae. Keun we antep. Da urang mah geus ngurus dan itu jadi investasi bagi kita. Terkadang terputus karena kita hitungan jeung anak. Kartos pusak itunya. Tos etong panjang tehnya, alhamdulillah. Tah terakhir panginten terakhir ti Ustad. Ustad doana mana atuh? Marah murang kali teh. Jadi ceng-celengan. Engke bu lamun dikantuneun nu murang kali di surga teh tos ngariung teh sareng Nabi Ibrahim. Mun murang kali belum dewasa meninggal, itu kan ngariung sareng Nabi Ibrahim. Di hadis Bukhari ada seorang bapak-bapak yang dia berada di bawah pohon dan itu dikelilingi oleh seorang atau ribuan anak-anak. Para sahabat bertanya, ya ataupun siapa ya Rasulullah? Huwa Ibrahim, itu Nabi Ibrahim. Dan siapa yang mengelilinginya? Anak-anak yang meninggal sebelum dia dewasa. Taeta. Jadi budak teh tabungan urang lamun maot teh.
Sabab teu apal ibu nu mayunan bapak nu mayunan atau budak urang. Mudah-mudahan we engke teh ngariung. Matak budak lamun ngantunkeun geus di surga, urang mah can pangku. Mudah-mudahan dibetot ku urang kalengke nya. Tah eta ibu bapak ti usad sakitu doana kieu we. Hiji anu teu kaeng liren ngadoa, Robbi auzini ashkura an ashkura nikmatakallati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amal sholihan tardohu wa aslih fi dzurriyyati. Nu kadua doa anu ieu teh Robbi habli minas sholihin. Anu katilu doa Robbana firli wali walidayya. Eta engke nyambung sakitu. Tah sakitu panginten lah ti ustad ibu bapak mugia cing sarehat cing paranjang yiswa husnul khotimah murang kali urang mudah-mudahan soleh-solehah sakitu atuh hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة.